Warga kengariung di bumi manggiman pikeun ngabahas ancaman perusahaan asing murek dibangun. Nah, urang teh sesuai hal ieu. Perusahaan luar rek ngahancurkeun leuweung urang. Sancang teh bumi urang, warisan karuhun. Nah kitu wae rek dibere. Abah leres, mun urang ngeukeun leuweung, urang ngeukeun identitas urang diterawa. Nah, Kumaha upami urang ngalawan ku cara ngumpulkeun warga? Urang kudu rencana, ulah kalah kajahatan modal gede. Teh lain yang saukur modal gede, tapi ngenaan kehidupan orang. Leuweung teh panghirupan orang sadayana. Di kota, kuring nempo kumaha rusak lingkungan akibat proyek-proyek gede. Tapi kumaha upami adat istiadat? Karuhun urang sok ngajarkeun yen urang kudu hormat kana tamu. Lamun urang ngalawan, naon anu dipikirkeun batur ngeunaan urang? Aduh, ini gila, ieu mah lain ngeunaan tamu. Ieu masalah hirup jeung pae urang. Namun urang cicing, urang bakal kehabisan taneuh pikeun barudak urang. Satuju, urang kudu ngajaga leuweung, tapi naha teu leuwih sae mun urang tawa menawar heula sareng pihak perusahaan. Sajadi aya kasempatan nu alus pikeun urang sadayana. Teu yakin perusahaan bakal bae kompromi. Contohna saat tepat sejen, leuweung dirusak, tapi janji perbaikan tak pernah aya. Ngan urusan duit anu ngaranna pikirkeun. Sarua wae urang teu bisa ngantep ieu kejadian. Leuweung teh harta urang anu pangpunjulna. Mun nepi ka rusak, sia-sia pengorbanan para karuhan urang. Warga kumpul di tegalan di leuweung ikan nyusun can. Semoga beberapa informasi ngenaan eta perusahaan. Maranehna boga rencana jang nebang leuweung di belah kidul. Urang-urang kudu boga aksi secepatna. Rencana kumaha? Urang kudu ngebagi tugas. Satu bakal ngajak warga sejen, satu bakal ngawas pergerakan perusahaan. Kuring jeung Ois bakal ngajak warga awewe sejen ke kebijakan. Urang aja kudu masyarakat tertuju masalah kan boga kepentingan di luar kampung. Ari kuring sareng Yasti bakal ngajaga pos di bagian leuweung anu deket ka aliran cai. Urang moal ngantep anjeunna ngariksa sumber cai urang. itu sadayana kudu satuju. Ieu tanggung jawab urang babarengan. Tapi naon upami urang gagal? Urang teu boga daya upama modal gede ngagunakeun kekerasan. Lamun urang satuju jeung menangkeun dukungan warga, urang moal gampang dikalahkeun. Sabab modal gede teu salawasna kuat. Warga yang harapkan para pekerja perusahaan anu ngadeketkeun leuweung. Urang moal ngantep maraneh asup ka leuweung ieu. Ieu leuweung teh warisan ti karuhun urang. Urang ngan ukur nurut perintah si bos. Lamun hayang protes, sok mangga ka kantor pusat. Urang sadayana bakal ngelakukan segala cara kan ngajaga ieu leuweung. Mun perlu, urang sadayana bakal laporan ke pemerintah. Urang sadayana satuju ieu leuweung kudu dijaga. Waduh, emang ieu. Sampai urang denguna kana rapi sigana manehna punya agenda saja. Nah, babaturan sadayana pesan moral dari cerita ieu nyaeta persatuan warga jeung tekad jeung ngajaga lingkungan teh penting pisan. Bari tetep hormat kana adat istiadat, urang kudu ngabela nu penting pikeun kehidupan urang sadayana. Leuweung teh sumber panghidupan, lain nganungkul harta benda, tapi warisan budaya jeung alam anu kudu dijaga. Bos, sialam. Sial lagi. Ngakak wae buru atuh. Ini tahun kita ngikutin ya. Kuring jeung Eis kebalik. Kolot ih. Bumi urang